Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepang sora sareng sim kuring juru dongeng dina ieu kanal. Carpon manusa satengah duda kantos dimuat dina koran Galura sasih Juni 2014. Nyanggakeun wilujeng ngadangukeun. Di SMS teh teu dibales, di telepon sababaraha kali teu diangkat. Kuring apal pisan kabiasaan Ros pamajikan kuring saban mulang ti sakola. Sanggeus ngaganti baju dinesna ku daster santung, tuluy kacai, wudu sejak nyang hareup pangeran. Tara kungsi dahar heula, lantaran memeh tepi ka sakola sok nyimpang heula ka warung nasi langgananana. Laju dahar di sakola. Kaopat kalina kuring nelepon deui. Tapi deui-deui teu diangkat. Geus tabuh opat burit. Aya rasa penasaran nu nyulusup kana hate. Tara-tara ti sasari pamajikan teu daek narima telepon. Rarasaan mah taya pasualan nu matak manehna ambek ka kuring. Nepi ka imah paroman pamajikan kurang beran. Dina luhur meja makan ge taya kadaharan naon-naon. Ukur teko plastik leutik nu caina pinuh keneh. Teu matak jadi keheul keur kuring mah ngamaklum. Kuring kacida ngamaklumna kana pagawean pamajikan. Ti isuk tabuh 7 kurang geus ngageuleuyeung kana motor miang ka sakola tempat ngajarna nu kawilang jauh keur ukuran awewe mah. Mulang deui ka imah meh tabuh 2 beurang. Tantuna manehna capek. Kuring teu bisa meredih sangkan disayagikeun kadaharan. Komo meunang jieunan pamajikan sorangan mah. Tabuh 8 Ros geus tibra. Ngagoler nukangan kuring. Panon ngarereet meusan kanu nukangan. Awakna nu jangkung leutik awak sampayeun. Ti mimiti hukum 5 tahun ka tukang taya bedana. Angger lenjang kawantu Ros bisa miara awak. Pon kitu deui kabeh pangabutuh kacumponan. Gajihna tara kasoro. Hasil usaha kuring nu lumayan ngaronjat oge keur saha deui atuh iwal ti Ros. Hanjaka nepi ka kiwari can diparengkeun boga turunan. Tabuh 8 peuting panon kuring geus mimitis paneng. Karek ge rek sareup-reupeun kaganggu ku sora HP pamajikan nu ngagoler dina karpet. Lalaunan kuring cengkat. Maksud teh rek mareuman sangkan teu ngaganggu kanu geus tibra sare nyaeta Ros pamajikan kuring. Tapi dumadakan hate beut panasaran kana nomor nu tayang ngaranan nu atra dina layar HP-na. Da sasarina ge tara pirajeuneun muka HP-na. Sakali-kali mah naon salahna atuh kuring muka diweunangkeun lin. Mun salaki muka jero HP pamajikanana. Laju ku kuring dibuka. Jantung dumadakan ratug waktu maca SMS nu unina kieu. Ros nu geulis ulah bendunya. Tadi siang akang teu ngawaler telepon Ros teh kumargi akang pameng nuju aya pada melan. Sirah kuring ngahiung
Saha nu kumaha ngirim SMS seperti kitu ka pamajikan kuring? Saka nyaho kuring mun nya nu ngirim SMS teh lalaki, tangtuna lain batur ngajarna. Lain, kuring yakin lain. Aya 4 batur ngajar, lalaki, guru di ditu. Pawawan najan sok banyol, pamohalan aya naon-naon jeung Ros. Padian nukung si katohyan diuk paduduaan jeung pamajikan kuring, tapi kuring teu yakin padian aya hate ka Ros. Pak Agung nu umurna leuwih ngorabatan Ros, nu polahna bager pisan ka Ros, tapi moal mungkin naksir ka Ros. Nu kaopat aya Pak Kiki, guru lalaki nu hiji-hijina bujangan keneh statusna, nu remen nelepon Ros hareupeun kuring pisan, nu geten ngabonceng Ros saupama motor Ros keur di bengkel. Komo deui pamohalan mun nepi ka jadi salingkuhan pamajikan kuring. Kuring ngahulang bari sirah mah asa muih. Nah kuring beut nyangka Ros aya maen jeung nu nga-SMS tadi. Nah yakin nu nga-SMS teh lalaki, bisa wae pan awewe. Najan 5 tahun neuleuman rumah tangga, sakali ge can kungsi kuring dipang nyolowederkeun ku Ros. Tapi nu nga-SMS teh pan ngaakangkeun tangtuna lalaki, piraku mun awewe mah ngaakangkeun nya. Paling ge ece atawa eteh atawa babaturan Ros awewe ngaheureuyan Ros. Kuring jadi guligah. HP Ros disada deui mere jawaban kana pananya nu beuki mulek dina sirah kuring. Ceunah kieu uni SMS-na. Ros naha teu ngawaler SMS akang. Ros nyesel nya ka akang, hapunten atuhnya akang bager nya, hapunten akang. Kitu deui. Geus kitu murdul deui SMS-na. Masih ti nomor nu sarua. Eusina teu jauh ti kitu. Eusina nambahan kacuriga kuring yen antara nu ngirim SMS jeung Ros teh nya aya hubungan nu teu normal, lain ukur sosobatan biasa tapi leuwih ti kitu. Kuring nyoba tenang, tapi di tenang-tenang ge dada kuring angger ngaheab, timburu, nyeri hate jeung sajabana. Tapi deui-deui kuring ngupahan maneh lain ku cara emosi mun hayang mertahankeun rumah tangga. Kuring kacida mi asih mi kaheman pamajikan. Kuring ge kudu boga cara sangkan pamajikan teu lesot ti kuring. Kuring sama sakali embung lesot ti pamajikan kuring nyaah. Kuring hayang angger jadi salaki Ros. Waktu isuk-isuk mumuluk babarengan, Ros masih terea carita. Kaharti ayeuna mah kunaon paromana kitu, tayohna keur aya pasualan jeung lalaki idaman sejen. Ros kutan keur micangcam lalaki lain, lalaki nu teuing saha. Kuring oge acan apal, tapi kuring kudu nyaho saha lalakina. Ros enjing teh dinten minggonnya. Kuring muka carita sanggeus beres ngaleguk cikopi susu nu haneut. Ceuk kuring deui, kumaha pami urang jalan-jalan ka kota yuk Ros yuk. Ros teu nembalan, kalah gideug. Sangu goreng jieunan kuring ge ukur semet di asaan. Saeutik. Ros teh teu raraos? Tanya kuring bari neuteup pameunteuna. Ros masih teu daek nembalan, kalah gideug deui wae. Kuring ngarenghap jero, teu bisa maksa kanu keur dirundung asmara. Laju kuring ngaleos kaluar nyelah motor. Di tempat usaha kuring huleng jentul, pagawean ditangkes ku 2 pagawe anyar. Kuring kalah diuk dina kursi nu nyampak di rohangan sabelah.
ngombar lamunan. Pikiran rusras sirah muih deui masih penasaran hayang apal saha lalaki nu geus ngalantarankeun Ros Paromana robah. Panganggeuran kuring muka Facebook make jeung kapikiran hayang muka akun Ros dan nyaho passwordna bubuhan kuring nu nyieuna. Aya inbox nu asup kana Facebook Ros. Teu nyalahan didinya kuring nyaho Rusiah nu disidem ku Ros salila sabulan. Tayohna nu geus ngaganggu hate Ros teh sing horeng si Bastian sobat dalit kuring waktu keur SD. Ngolebat rupa si Bastian waktu genep bulan ka tukang tepung dina acara reunian. Harita ngahajak Ros diajak ngahadiran waktu keur nganjang ka lembur asal kuring di Garut. Bari ngalongok kolot nyasa kalian kuring datang ka reunian. Harita Ros dangdan sakitu mantesna pikaresepeun nu nenjo meh sakabeh batur nu hadir. Pangpangna lalaki neuteup teu ngicep ka asup si Bastian. Teuing kumaha mimitina Ros make jadi deket jeung si Bastian. Nya eta ge aya Facebook jeung telepon nu nyambungkeun najan paanggang jauh bisa anger ngaraketkeun dua manusia lawan jinis. Tapi teu nyangka kajadianana jadi seperti kieu. Bastian nu statusna teu jelas nu nurutkeun beja sababaraha babaturan mah meh sataun pamajikan si Bastian ingkah ti imah ninggalkeun anak jeung salaki. Disebut talak da teu pernah ragrag talak cenah. Disebut teu pepegatan da pamajikanana can mulang kene. Teuing mana nu bener tangtungna Bastian teu puguh statusna. Nelah we babaturan urut SD mah kasih Bastian teh cenah manusa satengah duda kitu. Hayang seuri aya karunya aya komo ras inget yen si Bastian teh sobat kuring nu pangdalitna nu bumela saupama aya batur nu sok niat deleka ka kuring. Ayeuna sanggeus nyaho si Bastian kumawani ngaganggu pamajikan kuring boro-boro karunya kana kaayaanana nu aya mah kuring teh cua we teu sirikna hayang ngarekab mun deukeut mah. Tapi satekah pola kuring nahan rasa keheul nu ngagalura dina jeroeun dada. Angin ngahiliwir waktu kuring kaluar muru rohangan nu teu sabaraha lega. Dua pegawai kuring nuker anteng meresihan mesin bubut katenjo ngareret nempo pola kuring nu teu puguh cabang. Gek kuring diuk dina kursi awi dihandapeun tangkal sukun. Kuring rek mertahankeun rumah tangga tangtu eta nu utama. Tapi kucara kuring kucara nu matak Ros kapok sangkan teu milampah nu salah deui. Kusiwal ngaluarkeun kartu anyar tina loket. Kuring geus nyaho kumaha basa nu dipake si kasabelan mun keur ngarayu Ros. Laju ramo kuring ngetik sababaraha kecap. Gaya kekecapan si kasabelan. Geus kitu mah dikirim kana nomor Ros. Teu lila aya balesan. Diteleponku salaki mah teu daek narima, teu daek ngangkat. Nah, ari di SMS ti nomor sejen nu ngaku Bastian mah langsung pamajikan teh ngorejat. Poho dikacape sanggeus sababaraha jam kugorowokan di jero kelas. Hareupeun murid-murid SMP nu ceunah balader. Aduh, itu pamajikan meuni sumanget. Bungah amarwata suta nyaho si Bastian nungguan burit ieu di tempat nu geus dijanjikeun. Geus kasawang Paromana berak teu saperti burit kamari. Tabuh opat burit kurang saparapat. Kuring nyemprung kana motor kacijerahkeun. Neundeun motor tinu rada nyingkur. Ti kajauhan di hareupeun Borma Ros nangtung make pakaian pulas berem cabe ditiung pulas nu sarua tapi kekembangan leutik pulas bodas jeung koneng.
pamajikan Rostea keur nganti nu dipiasih nyaeta keur nganti Bastian. Disangka nama nu SMS nu ngajanjian teh si Bastian, padahal mah salakina nu ayeuna keur nyerangkeun hak sia. Sanggeus 15 menit nangtung tayohna Ros teh keseleuna taku. Kuring mah nyerangkeun. HP kuring disada buru duel SMS. Karena nomor sejen lain karena nomor kuring, karena nomor nu ngaku Bastian, nomor nu aya dina HP kuring. Ros maksudnya Ros nga-SMS kunaon cenah lila can datang wae. Kukuring teh dipales heula. Laju tekung si lila Ros nelepon. Ari nelepon maka paksa kukuring diangkat. Tapi kuring teu miheulaan ngedalkeun sora, bisi nyahoeun sora kuring pan. Ngan Ros we nu gegelendeng bari semu ogo cenah kesel. Kang Bastian di mana kene atuh? Ieu Ros kesel ngantosan di payunan Borma. Saurna Kang Bastian janji bade ontai, mana atuh? Kang Bastian di mana enggal atuh? Ieu Ros kesel, Ros payunan Borma nyalira enggal atuh. Aduh, pamajikan meni ogo gitu ka si Bastian. Dina jero dada kuring pagalo rupa-rupa rasa hayang seuri aya, keheul aya, timburu tangtu jeung nyeri hate geus pasti. Hatur nuhun. Mugia tiasa janten panglipur kalbu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.